partneran geuning jeung mirun seuneu. Si emak. Oh iya teh lahang. Lahang. Kan arek lahang. Kan di dalam teh aya padahna. Kana naon atuh? Ah, kana ieu wae yeuh. Ah, keraku. Jeung teh lobat teuing. Haitu atuh kaki wae. Hah? Kana ieu teh kaki kaitu. Kana atuh kana ieu geus. Sepen kayaknya mau putar gitu. Iya, kena lontong. Ameh naon da teh lodong di asupan sana? Ameh panas, ameh moal paeun eta na lahangna mah haseum. Lamun kurang nyukut mah haseum lahangna teh gulana teh sok cileg teu teas. Anu sebut cadoi teh amehnya. Cadoi. Lain menoi. Unang menoi mah. Mah cadoi. Jadi lamun saya ameh teh haseum teh kana gulana teh henteu ieu kudu di kudu cing panas, panas di haneutan. Dipuput disebutnya teh nya. Puput, kan? Hah? Besok. Bawa si abah tanya. Ayo, geraha. Ayo.